Rojaban. Naon ari rojab, naon ari isro, naon ari mi'raj. Kade tekenging rajaban, rojaban. Margi rajaban mah setung. Raja nakban. Mata kudu rojaban. Tapi etate galitna rajabannya. Ibu bade kamana bade rajaban. Ayu nama rojaban. Tapi tematak dosa ngan kiasina cek bahasa Arab kedah rojaban. Margi ngiasge tara nasora cek santrima tapi nasoro. Naon ari isro. Bilih urang tiap bulan rojab osok rojaban tapi teu apal isro mi'raj. Isro teh nyaeta mutlaku sair bilail. Upami ceuk bahasa lugot. Kadar-kadar mapah dina waktu wengi. Ibu-ibu angkat ti bumina masing-masing bade angkat ka pengaosan. Itu isro ceuk lugot ceuk bahasa. Tapi anu dimaksud isro ku rasul mah nyaeta siruhu sallallahu alaihi wasallam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Perjalanan baginda nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di masjidil haram dugi kakeun masjidil aqsa. Nah isro di masjid dugi kakeun masjid ieu simbol ieu isarah pikeun urang sadayana bahwa di mana-mana urang hoyong salamet di dunia atanapi di akhirat mangka solusina teu kenging tebih di masjid. Di mana cenah ibu? Ibu hoyong salamet. Ibu hoyong benghar. Hoyong. Ibu hoyong bahagia. Hoyong. Ibu hoyong salaki cenah kawin deui. Hampir nyebut hoyong. Salakina geus bungahan di lebet. Langsung kopi nadi seduh. Di masjid kamas. Ibu terang nu kamari musibah. Masya Allah cek syariatna ibu musibah teh kedahna nama longsorna teh kamas jid tapi dibelokkeun ku Allah. Bahkan anu di jero masjid anu nulungan oke ngantunkeun nu di luar masjid mah terkecuali anu di lebet naon masjid. Niat nulungan tapi karakang cilaka tapi mudah-mudahan syahid. Itu nandakeun para ibu para bapak sadayana lamun urang hoyong salamet dunia akhirat teu kenging tebih di mana? Di masjid. Ngan lain berarti salawasna 24 jam urang aya di mana? Di masjid. Contoh cek bapak-bapak teh hasil pengaosan wengi ayeuna ulah jauh di masjid geus we di masjid ayeuna mah ngal poe ulah. Ya tetap pamajikan butuh heun tetep pamajikan jeung urang kali kedah dinapaka. Maksud ulah tebih ti masjid teh urang kaluar ti masjid tapi hate mah cuman teh deui hayang asup ka mana? Ka masjid. Sabada ngalaksanakeun kegiatan di luar masjid lebet deui ka mana? Ka masjid. Atanapi maksud cuman teh ka masjid teh nyaeta urang sanaos ceuk paribaos nama ibu-ibu jarang berjamaah ikut berjamaah di masjid tetapi ketika aya masjid butuh semen pak masjid butuh bata masjid butuh kesi masjid butuh sprit masjid butuh lampu masjid butuh karpet panggelana urang nyumbang itu jalmi anu hatena cuman tel ka masjid teu jauh di masjid insyaallah bakal meunangkeun kasalametan di dunia sareng di akhirat. Batak Rasul Isra Mi'rajna teh di Masjidil Haram. Di mana ayana Masjidil Haram? Di Mekah.
dugi kaken Masjidil Aqsa. Di mana ayana Masjid Aqsa? Di Palestina, di Madinah. Di Palestina. Anu keur dibantai wae ku orang Israel laknatullah alaihi. Matak bahagia ibu-ibu sadayana. Lamun urang sadayana ayeuna hirup di alam dunia, masih kene bisa aman asup ka masjid, masih kene aya kesempatan pikeun nyumbang ayeuna ka masjid. Itu mangrupikeun jalan kasalamatan urang sadayana, supados urang sadayana kenging kasalamatan di dunia sareng di akhirat. Matak pantes ku Rasul Isra teh nyaeta ti masjid dugi kakeun masjid. Matak lamun aya jalmi teu percaya kana Isra, maka kukur sabab didaukeun ku Allah dina Al-Qur'an, bahkan termasuk akidah sama iya akidah anu dikuping ti Allah sareng ti Rasulna. Upami ceuk ilmu tauhid, ibu percaya kana Isra, percantan kana Isra. Matak seueur ayeuna manya nu teresep kana rojaban, bisa jadi kupur tak? Lamun terpercantan karena isro hiji tak? Dua, kunaon Rasul di isroken sareng di mi'rozken, sabab Rasul teh kehilangan seseorang yang sangat dan sangat dia cintai, bahkan yang mendukung karena perjuangan dakwahna Rasul. Siapakah? Yaitu pamannya Rasul dan istri tercintanya, yaitu Siti Khadijah. Mereka yang telah membela kepada perjuangan Rasul, yang memenuhi segala kebutuhan Rasul. Mata ibu kudu bunga, lamun salaki resep berjuang pikeun agama kudu bunga, nyempatkeun waktuna pikeun agama. Otomatis atuh Rasul ditinggalkan ku dua jalmi anu selalu membela, selalu mendukung, bahkan Rasul oge cinta ka aranjeunna. Rasul manusiawi, memang Rasul adalah makhluk Allah yang sangat mulia dan istimewa, tetapi Rasul oge tetap jalmi sapertoskeun urang aya rasa sedih. Ibu sedih teu ditinggalkeun ku salaki maot? Sedih sapoe dua poe, sabulan dua bulan madang dandeui neangan deui mun urang. Kulantaran sedih, maka tidinya Allah rek ngasihan kabungah ka Rasul. Tah ieu poéna ibu. Janten upami ibu-ibu nuju sardi ayeuna, ibu sedih ayeuna teu? Unggah da aya pengajiannya. Poho kana hutang ge bisa ngaji. Da seserian tempat ngaji mah datang ka imah inget deui. Mata ngadoa dina pengajian teh cing pohoe nu nagih. Walu nasunas. Ibu sok aya istilah urang oge kaalaman sedih. Kumaha kasedih anu aya di urang teh? Misalna ibu, urang teh bayareun loba. Nunitah gawe eueuh. Awak gering, budak bangor. Salaki kabita ku anak SMA. Tunagi isuk sore, imah reyot, istri pareng can dibayar, beas teboga. Kelek bau. Sampean kengkeungeun romehun. Buku ketombean datara mandi eueuh sampona. Ketika urang menangkeun kasedih sapertoskeun kitu, mangka jalan solusina sobat. Sabab dibalik kasedih eta Allah bakal maparin kabunga asal urang sobat. Da sedih mah teu salawasna, laras. Sugan aya jelema salawasna menangkeun kasedih, salawasna ceurik 24 jam. Saminggu ceurik tuluy-tuluy aya henteu. Aya. Atana pinter kadang jalma teh bunga salawasna seseurian we eta mah unggal poe saminggu aya teu. Teu aya. Aya waktuna ceurik,
aya waktuna seri, aya waktuna bung, nah aya waktuna sedi. Itulah nikmatna hidup berwarna-warna, warna-warni. Lamun teu kitu mah moal indah. Ieu alam dunia ge pangna indah sabab warna-warni bagaikan pelangi. Leres. Mata tong terlalu sedih. Kudu disobaran. Sedih wajar ciri manusia. Ngan dibalik ka sedih eta urang kudu ambil hikmahna sabab dibalik ka sedih eta Allah bakal masihan kabunga. Bahkan Rasul oge ketika Rasul sedih ditinggalkeun ku istri anu tercintana, anjeunna ku Allah dipaparin kabunga. Rek teu sedih kumaha ibu, secara syariat Rasul ditinggalkeun ku Siti Khadijah. Da Siti Khadijah mah ibu, ketika Rasul gaduh masalah di luar bumi teh, Rasul lambat ayeuna ka bumi ningal wajah Siti Khadijah, satengahna masalah Rasul anu di luar bumi leungit. Beda jeung urang. Salaki urang di luar imah loba masalah, datang balik ka imah lain ngurangan masalah, nambahan masalah. Mata Rasul ge kantos jamiluni, jamiluni. Cek Rasul, wahai Khadijah, simutan abdi tiris, simutan abdi tiris. Kunaon Rasul nyarios kitu, sabab Rasul ditinggalikan ku Allah, nyata malaikat asli na bentuk malaikat Jibril. Asli bentuk malak Jibril ku Allah ditinggalikan ka Rasul. Rasul ngaraoskeun leuwas, nepikakeun tiris Rasul karaosna. Menggigil tubuhnya Rasul. Uih, kabumina. Cet Siti Khadijah, wahai Rasul, mangga ayeuna kulem dina palebah ayeuna lahunan palebah kencang. Asih keneh aya teu? Aya, cet Rasul. Cobi atuh ngalih ka belah ka tuh. Masih keneh aya teu rasa tiris jeung sieuna? Aya. Teras Siti Khadijah muka ayeuna kerudungna. Coba ningal ka belah payun, masih keneh aya teu? Teu aya. Ningal wajah Siti Khadijah leungit tarasa muriangna ibu. Urang osok meriang tara muriang, merindukan kasih sayang. Cek Siti Khadijah wahai Rasul, yakin anu nembongan ka anjeun teh itu adalah malaikat. Naon sababna? Sabab malaikat moal ningali orat buktosna Siti Khadijah buka kerudungna, langsung Rasul rasa sieuna leungit. Dekat ningali eta malaikat Jibril langsung. Naon sababna? Sabab malaikat moal ningali kana ora. Mata malaikat rahmat mah ibu tara asup ka WC, tara milu. Kajaba malaikat Azrail, eta mah malaikat Azrail mah ka mana-mana asup. Rek ka WC, rek keur kumaha ge asup wae. Kartos teh malaikat rahmat mah moal. Tah Rasul ku Allah dipasihan ka bunga ketika ditinggalkeun ku istrina anu tercinta. Bahkan solehah Rasul diisrokeun, bahkan dimi'rajkeun dugi kakeun aras mustawan. Ia mangrupikeun kaagungan anu sangat luar biasa. Sabab teu aya nabi anu langsung ku Allah ditepangkeun. Bahkan Allah rek masihan kaparduan teu melalui malaikat Jibril. Zakat melalui malaikat, puasa melalui malaikat, haji melalui malaikat, tapi ibadah sholat dipardukeun ku Allah teu melalui malaikat Jibril. Langsung ku Allah dipardukeun ka baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu teh mangrupikeun kaistimewaan, keagungan anu sangat luar biasa, anu kudu kurang disyukuri. Sabab paling pertama Allah nempatkan makhluk anu paling mulia, Allah nempatkan makhluk anu paling agung di dunia, yaitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang bisa ngariung dia tempat, soca tiasa ningal, cepil tiasa nguping, lisan tiasa nyarios, panangan tiasa ngepak, sampean tiasa ngalengka. Itu tina syariat
ayahna nur baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pantas umat Islam, bahkan kudu, bahkan wajib umat Islam setiap datang bulan Rajab wajib ngagungkeun kana diisrokeun sareng dimirozkeun baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu nikmat teu urang dijantenkeun umat baginda Nabi. Nikmat anu mana riungan urang ayeuna teh sangat dirindukan zaman Nabi Musa alaihi salam, termasuk Nabi Musa jeung Nabi Isa alaihi salam. Dugi kakeun ngadoa ka Allah harapan hayang janten umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kuhalna sakitu dina waktos ayana Isra sareng dimirozkeunna baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina perjalanan Isra sareng mirozna baginda Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngambe sesengitan anu sangat luar biasa. Ditaros ku Kanjeng Nabi ka malak Jibril, wahai Jibril, ari ieu teh sesengitan pantar anu kumaha jalmi na dugi kakeun sengit luar biasa. Saur malak Jibril, ieu teh pantarna sesengitan nyaeta umat di zaman Fir'aun anu namina Siti Masitoh. Ibu terang Siti Masitoh. Aya nami Masitoh di dieu. Aya alhamdulillah. Mun teu aya ayakeun ibu kayak lamun boga budak ngaranna naon? Masitoh tapi awewe ulah lalaki. Naon sababna Siti Masitoh dugi kakeun kaangseu ku Rasul sengitna luar biasa? Sabab Siti Masitoh mempertahankan keimanan jeung keislamanana. Ketika Siti Masitoh menjadi pembantu na Fir'aun nyuju nyisiran budak na Fir'aun, murad sisirna bari nyandak sisirna ngucapkeun bismillahi ta'isu Fir'aun dengan menyebut nama Allah cing hancur cing cilaka eta Fir'aun kakupingeun ku budak na Fir'aun. Wahai Masitoh ari anjeun ngucapkeun naon bieu? Nah aya pangeran salian ti bapa kuring sabab Fir'aun laknatullah alaihi ngaku pangeran. Cek Siti Masitoh, wahai ibni aya pangeran salian ti bapa anjeun, bahkan bapa pangeran bapa anjeun, bahkan bapa anjeun mah lain pangeran tapi papangeranan. Naon cenah ibu? Papangeranan. Lain panganten, lamun panganten mah panganten papang duaan. Papangeran. Nu akhirna Siti Masitoh diancam ku Fir'aun. Wahai Masitoh, bisi anjeun hayang ditaekeun gaji ku kami rek ditaekeun. Bisi anjeun hayang dipangnyeunkeun imah dipangnyeunkeun alus. Bisi anjeun hayang fasilitas nu istimewa pangkat anu luhur ku kami dibere. Ngan asal akui kuring cek Fir'aun teh pangeran, cek Siti Masitoh moal cadu mungkuk pabalitu haram dempak pabalata nepi kakeun belut buluan ucing tandukan baso persegi tujuh oge cadu kuring moal ngaku anjeun pangeran sabab anjeun mah lain pangeran tapi makhluk Allah. Pangeran kuring manyata Allah anu sahiji dakna, sahiji sifatna, sareng sahiji damelna. Masya Allah ibu, di posisi genting, di medan tempur, di musuh wantun nyebatkan pangeran kuring adalah Allah. Di saat Fir'aun ngaku pange, ibu aya nu kitu ibu di dieu ngaku pangeran, tuluy kurang teh diancam. Lamun teu ngaku kuring pangeran dikadek aya ibu. Ajeun teuing kuring dikadek dicacak diwalang-walang. Moal kuring moal ngaku pangeran anjeun sabab pangeran kuring mah Gusti. Ibu yakin ka Allah? Yakin. Saya kumaha yakinna? Ibu sebutkan Allah teh teu aya di buruan samiliar daek teu. Ah cenah sayang menang samiliar. Ulah. Itu keyakinan nu sangat mahal ibu. Ibu ieu curug sabariji? Yakin hiji? Yakin. Sok diburuhan kusin kuring sorban ieu curug sebutkeun dua? Yakin. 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 Moal pindah? Moal. Kayakinan hiji ieu curug? Yakin. Yakin.
eta iman. Dicacat di walang-walang dijadikan sate ge moal pin. Dugikakeun eta Siti Masitoh diancam ku Fir'aun. Fir'aun nyadiakeun minyak tuluy ayeuna dipanaskeun, dialungkeun ibu hiji salakina ngajeleng. Tuluy budak nu panggedena, tuluy budak nu kadua nu terakhir orok. Siti Masitoh can luncat kana godogan minyak anu pan sabab ningali orok. Hampura kanu jadi orok. Maneh can boga dosa ayeuna rek dibawa ngajeleng ka mana kana godogan minyak. Ceuk eta pir, ceuk eta orok mah ngobrol orok padahal masih kena nyus. Ku Allah dipaparin opek hidayah, dikersakeun ku Allah eta orok bisa ngobrol. Tong mang-mang tong ragu urang aya dina jalan bener ngajeleng Siti Ai, Siti Masitoh jeung orokna. Tapi sateuacan ayeuna kena godogan geus dicabut nyawana ku Allah, berarti Siti Masitoh teu ngaraoskeun panasna godogan tak tong ragu ibu. Lamun urang mempertahankan KI, dugikakeun ku Rasul kang seseungitna luar biasa sabab Siti Masitoh maotna termasuk maot mata syahida, maotna maot anu syahid. Atak lamun di dieu dina wengi ayeuna keur ngaji aya nu maot insyaallah syahid. Hayang syahid ibu, siap maot ayeuna wengi ayeuna keur ngaji. Ari waktos nama siapa? Asal husnul khotimah eta. Ya ibu-ibu anu hadir dieu cing jadi penerus Siti Khadijah. Ibu-ibu anu hadir dieu tempat cing jadi penerus Siti Masitoh. Ibu-ibu anu hadir dieu tempat cing janten penerus Siti Aisyah. Ibu-ibu anu hadir dieu tempat cing jadi penerus Siti Fatimah. Dina pada mempertahankan keimanan jeung keislamanana dina pada kasolehanana. Ibu geus soleh can? Can soleh mah tapi soleh. Ha, ibu-ibu mah leres. Kumaha ari nu soleha? Kade ibu, lamun urang dibere ku salaki tarima. Ulah kada demes kana urusan dunia. Tongting ditingali pamerena tapi ningali anu mere. Sabab nu merena meunang cap penuh cinta jeung kasih sayang. Ibu-ibu mah teu riweuh sabenerna nama pikeun istri mah. Tarimakeun pamere salaki, suguhan salaki waktu ngopi, layanan salaki waktu sare. Tuluy lamun ngagorohan salaki naon wae salian ting nitah maksiat laksana. Salat unggal poe, puasa bulan Ramadan, jaga aurat kehormatan, taat ka salaki geus surga ibu-ibu mah. Kartos teu? Teu riweuh. Teu hese. Ngan hese ngarasakeun. Paribahasa awewe teh ayeuna mah leuwih galak nya. Laras teu? Salaki oge leuwih sieun anu kusaha. Matak salaki teh bakat kusieun ku pamajikan betahna di luar. Neangan nu leuwih herang. Bakat kusieun. Tah hikmahna dina bulan Rajab teh isrokeun hate urang. Berjalankeun hate urang. Tina naon? Tina maksiat menuju taat. Hartos teu? Tina bodo menuju pinter. Tina korek menuju bageur. Tina cerewet menuju jempling hai. Dalam lobana awe dina neraka teh gara-gara lisana ibu jeung oratna. Sabab lisan awewe mah nyariosna teh panjang. Nya masalah hiji jadi 10 obrolanna teh. Sabab biwirna 2 luhur handap. Leres teu? Ngaku alhamdulillahnya. Ieu mah di ditu di dieu ngan guruna. Maksudna isrokeun hate urang, isrokeun amal urang. Rasul nyontohan masjid ka masjid,
maka urang oge isrokeun tilu tadina urang teh hade kudu ka hade deui. Da tadina hakikatna urang teh makhluk Allah sebagai jelema, tadina indung bapa urang teh di surga Nabi Adam alaihis. Tah ayeuna kudu diisrokeun hate urang oge tadina di surga, ayeuna keur di dunia mampir hidup sementara, engke urang bakal balik deui kudu ka mana? Ka surga. Da tadina ge urang di mana? Di surga. Isrona urang mah di surga ka surga. Kartos teu? Eta hikmah tina isro. Tuluy miaroskeun, taekeun iman urang, taekeun kayakinan urang, taekeun kasobaran urang, taekeun katawakalan urang. Lamun tadi mah misalna ningali batur meuli kulkas teh osok gering panas, batur meuli motor teh urang osok ngagas misalna, batur meuli mobil urang numpak mobil ambulan, tadi nanama ayeuna mah rendam hate urang, justru kudu bersyukur lamun batur meunang nikmat. Engke urang bisa nginjem mobil jeung motorna, lamun pulkas urang bisa nitip cai na, engke jadi es copot es na, beres teu? Beres. Lamun tadi na kasalah kita sok molotot nepi ka keun kaluar cai panonna teh panonna. Ayeuna mah rada direndam molototna rada kurangan. Mun bisa mah peureum, komo jeung beunta mah jadi peureum. Beunta. Aya ngeunah mah nya kicepan salaki teh. Salaki ngambek ulah karah urang milu ngambek. Ieu mah salaki nyarekan, meupeuskeun piring dua, urang meupeuskeun piring salosin. Kurangan ibu. Kartos teu? Lamun salaki ngambek gampang buka kancing, buka seleting, singsatkeun androk, tong make kutang, tong make cancut, budak bisa nyusu, bapana bisa putsal. Laras teu? Salaki keur ngambek tong karaka urang ngap, seuneu jeung seuneu jadi ngabudak, seuneu mah kudu kuca, kucai, mah tu cayina. Oh. Laras teu? Solusi nana teh kudu meningkat roh iman jeung takwa teh ka Allah. Terutama ibu-ibu mah kasalah ki anu geus boga salaki, bari salaki sorangan, bari salaki batur. Nu can boga salaki persiapan. Aya nu can boga salaki di dieu? Aya. Persiapan teangan salaki anu bisa hadoro seperti tadi. Hartos teu? Supaya unggal poe didoakeun. Teangan salaki atanapi calon pimin mantuan teh anu bisa maca patihah. Sugan-sugan ke ibu-ibu mau teh aya nu ngadoa. Ieu mah neangan minantu tara sholat-sholat acan. Patihahna teh bener ketika urang mau teh. Dobor-boro daek ka kuburan minantu teh. Leres teu? Bisi kieu urang keur sakaratul maot teh minantu teh keur saleh mah. Pak, ma, bae sawah nu itu mah ulah di pikiran. Balong itu ada pikiran sabab nu batur. Ku abdi we diurus. Tapi nu saleh mah ibu dengan doakeun mang macakeun Yasin, mang macakeun surat Al-Muluk. Kartos teu? Tah isrokeun jeung mirozkeun hate jeung pikiran urang. Isrokeun jeung mirozkeun amal urang. Minat dulu mati ilang nur tina popoek menuju caan. Terutama ayakna rojaban teh anu perlu kurang leuwih ditingkatkeun teh walaupun setiap hari kurang dilaksanakeun ibadahna nyaeta ibadah sholat. Ibadah naon cenah ibu? Sholat. Cih sabaraha kali urang takbir sholat, salami sholat urang 17 rakaat, sabaraha kali urang maca awes salam, sabaraha kali urang maca tasbih lamun tasbihna tilu. Aya tiasa ngajawab sok diburuhan. Berarti sholat urang ngan saukur naon?
Sosolatan teu apal hakikatna naon. Salat. Cing salam atuh gampang lah sabada kali salam, salamna 17 rakaat salianti salat sunat. Sabada kali Ibu? 10. Leres. Perhatikeun ibadah salat, sok aya nu ngobrol kieu ah, cenah tiba heula ngabahas salat, ari urang salat geus bener can. Salat teh Ibu pihangna agama. Ibu terang ieu cai naon? Cai her? Cai mur? Cai murah, Ibu jangan geus apal. Ieu cai aqua gelas sok disebutkeun cai aku, padahal merekna lain aqua B120. Ieu dikepel kurang kakepel teh ku 5 rambo. Kakepel. Urang teh teu mampu ibadah haji da can nasib jeung nisab. Ibu hayang ka haji? Baca surat Al-Muluk, Al-Waqiah, Yasin, surat Tanah, surat Sawah. Nabung sampai 1 juta daftar. Teu mampu haji urang teh, contoh curug haji kakepel keneh. Kakepel keneh. Teu mampu puasa da urang teh teu mampu puasa nahan lapar, da puasa teh cenah sok lapar jeung haus geus nya atuh. Lain puasa lamun teu lapar jeung haus mah. Teu mampu urang zakat, boro-boro urang mere zakat, urang ge bereueun teu boga hartana, kakeupeul keneh. Tapi lamun teu salat jeung teu syahadat, ieu cai kakeupeul moal. Moal. Kusa curug, kusa jempol kakeupeul moal. Nandakeun bahwa salat jeung syahadat kudu diperhatikeun. Sok sanajan tukang mabok, tukang judi, tukang zina, tukang maling, tukang bobok, tukang arok, tukang ngarojokan liang irung oke. Cek bari bahasa nama ade salat perhatikeun, ulah ditinggalkeun salat mah kajeun deuing sok sanajan tukang maksiat. Kan meureun aneh nu sok salat tapi maksiat. Berarti salatna can tanha anil fahsya'i wal munkar tapi leuheun. Komo nepi kakeun aya jelema ingkar kana wajibna salat, kupur. Hartos teu. Kajaba kieu kunaon mang teu salat, kunaon jeung teu salat? Ah, korea mae kuring mah. Aing anjeun nekankeun teu wajib salat. Wah, teu wajib salat mah. Rukun Islam nomor sabaraha? Nomor 2 hafal. Tapi kunaon teu salat? Korea mae eta mah teu kupur ngan doraka. Hartos teu. Lamun urang ninggalkeun salat tanpa udur, wajib kodona digancangkeun. Ngalam urang ninggalkeun salat aya udur gambaran poho atanapi kasarean, maka kodona sunat digancangkeun. Hartos teu. Hati-hati. Matak ibu ayeuna sim kuring ngawartosan. Urang umur ayeuna geus sabaraha aya nu 50, 40, 60, 63 bahkan ayeuna isuk nu bakal maot ieu teh curigana nama. Solusina bisi baheula salat urang aya anu ditinggalkeun. Setiap urang salat 2 kali, duhur 2 kali, asar 2 kali. Jang nambalan salat urang nu ditinggal. Bisi kitu ieu mah. Atanapi bisi aya kolot urang keur geuling can kakodoan salatna, da salatna wajib. Salama hate masih kene eling, salat tetep ulah ditinggalkeun. Kan lamun urang teu mampu salat bari nangtung tiasa bari diu. Teu mampu salat bari diu tiasa bari nyangi. Teu mampu salat bari nyangi ge tiasa bari nangka. Teu mampu salat bari nakarak tiasa ku kiceup panon. Digerakkeun panon dikiceup-kiceup. Takbir, ruku, sujud. Teu mampu ku kiceup panon ngaberjalankeun hate kana sakabeh rukun salat dibayangkeun. Teu mampu eta berarti geus eueuh perasaan maot teh itu bakat wajibna naon cenah ibu salat perhatikeun kurang naon salat bisi aya keluarga urang kolot urang ayeuna nu geus maraot can ngodoan kana salatna atanapi urang bahkan pribadi maka sok cing rajin salat bahkan kabeh waktu lamun urang loba kodoaneun kabeh waktu kudu dipake ngodoan salat ulah waka sholat sunat wajib heula. Hartos teu.
itu nandakeun wajibna naon? Salat. Pak Isra Mi'raj teh rojab setiap ulah rojab ge sok dibalah, sok dibahas salat. Ngan setiap rojaban sanggeus rojaban anger salat urang can pernah naon? Husu. Allahu Akbar, paculeun. Allahu Akbar. Ka pasar, Allahu Akbar, geroheun, seuseuheun. Nah teh teh. Allahu Akbar, aya keketrok buah Bang Emok ieu. Ya. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Ah, iya mah salam lagi. Allahu Akbar. Gumprak, wah ucing ge bangor. Jadi orang masih kene kaganggu keur salat teh, pikiran jeung ati teh. Leres teu? Can pernah husu. Leres? Maka kuana sakitu para ibu, para bapak sadayana, apunten simkuring moal tiasa lami nya margi bade aya di acara ayeuna teh nya. Intina tina wengi ayuna urang sadayana sabada rojaban hiji isrokeun jeung mirozkeun hate jeung pikiran urang sabab Rasul geus dicontohan nu dina Isra Mi'raj. Kadua perhatikeun ku urang ibadah naon? Salat. Katilu ketika urang diuji ku Allah maka sabar sabab dibalik ujian bakal aya anugerah anu bakal dipastikeun ku Gusti Allah. Tak urang doakeun mudah-mudahan ayeuna sahibul hajat nu ngayakeun ayeuna ieu rojaban. Matak ibu dina wengi ayeuna abis hayang apal panggedena ganjaran teh nu boga hajat. Sabab ayana pengajian, ayana hadoro, ayana maca Quran, itu syariat ayana sahibul hajat. Matak urang mudahan urang cing kabarokahan ku barokah sahibul hajat nu ngayakeun rojaban. Cing jadi saksi jaga dia umal kiamah bahwa urang kantos calik di tempat ilmu, urang kantos calik dina wengi ayeuna, karpet anu dicalikan, keramik anu dicalikan, tembok anu dicalikan, cing jadi saksi jaga dia umal kiamah bakal ngarobrol Gusti, ieu jalmi ulah disiksa sabab ieu jalmi pernah ngiring ngaos dina wengi malam Ahad nyaeta rojaban. Alhamdulillah. Tak urang doakeun mudah-mudahan urang sadayana sadayana sahibul hajat dikuatkeun iman Islamna, dijalembarkeun milik rezekina, disehatkeun zahir batinna, diparanjangkeun yuswana, nu garado pamaksa dan cing dikobol dijabah ku Gusti Allah, nu teu damang cing dipaparin kesehatan, almarhum anu parantos dihawalkeun, mudah-mudahan ku Allah ditempatkeun dina raudhatun min riyadil jannah. Dihapunten dosana, ditampi iman Islamna. Doakeun disimkuring sarampun Allah. Alhamdulillah. Kus ngareuyeuhnya katos terang ibunya di pasantren. Alhamdulillah ngareuyeuh ngarintis adama pesantren Miftahul Hidayah Al-Mahbub. Mudah-mudahan cing maranfaat ilmu santri-santrina, nu ngaurukna cing istiqomah, cing barokah. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Para ibu, para bapak anu hadir di tempat, cing dipaparin keturunan anu soleh tur soleha. Solusina pasantren keun cenah daekeun ngaji insya Allah. Mudah-mudahan manfaat. Nas'alukal ijabah al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sakitu anu tiasa kasangakeun kirang sarolangkungna nyuhunkeun dihapunten wabillahi taufik wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.